Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Permukaan dinyu unkan karidona tinu jadi guru sarang indong bapa. Mugi iya syair terjadi pamuka bikin jalma anu sarena kertibra. Bikin jalma anu sarena kertibra. Tongkat jongjonan di alam dunia sabab hakikatna dunia alam pana. Lamun engke geus datang dina waktuna urang kabeh ngadep ka Allah Ta'ala. Urang kabeh ngadep ka Allah Ta'ala. Harta nuku urang sok diagung-agung bisa jadi penyebab urang kaduhung. Pamajikan budak nu dipika cinta silih tuduh embung asup ke neraka. Silih tuduh embung asup ke neraka. Omah nu anjeun boh jadi alam dunia. Pamajikan budak sareng saja bana. Lamun anjeun teu bisa pikeun mawana ngan saukur nyuntrung keun kana neraka. Ngan saukur nyuntrung keun kana neraka. Iya syair lain bikin nyingsinan sabab tos aya serat dina Al-Qur'an. Dina surat Al-Ghasyiyah 25 anu sok lobadi ombatan ulama. Anu sok lobadi ombatan ulama. Kabeh jalma ngadep
saukur ngalajeng jadi pacalang, saukur ngalajeng jadi pacalang. Astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya, astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya. Pamukaan dinyu unkeun karidona, tinu jadi guru sareng indung bapa. Mugi ieu syair teh jadi hamuka, pikeun jalma anu sarena tertibra, pikeun jalma anu sarena tertibra. Tongka jongjonan teu ing di alam dunya, sabab hakikatna dunya alam panah. Lamun engke geus datang dina waktuna, urang kabeh ngadeg ka Allah Ta'ala, urang kabeh ngadeg ka Allah Ta'ala. Harta nu urang sok diagung-agung, bisa jadi penyebab urang kaduhung. Pamajikan budak nu dipika cinta, silih tuduh embung asup ka neraka, silih tuduh embung asup ka neraka. Omak nu anjeun boga di alam dunya, pamajikan budak sareng sajabana. Lamun anjeun teu bisa pikeun mawana, ngan saukur nyundrungkeun ka neraka, ngan saukur nyundrungkeun ka neraka. Ieu syair lain pikeun nyingsiana,
sok lo badi umatan ulama. Kabeh jalma ngadep ka Allah Ta'ala dina poe eta sidang kabeh jalma kabeh nu dilakonan di alam dunia eta kabeh tentu aya hitunganna, eta kabeh tentu aya hitunganna. Kula jauh lingus tadaqam ulama, tapi kula ngaksa ukurna umatan sebab guru kula teminang ngomongan saukurna lajeng jadi pacaran, saukurna lajeng jadi pacaran. Astagfirullah Rabbal baraya, astagfirullah minal khataya, astagfirullah Rabbal baraya, astagfirullah